Begitu Rasulullah dugi kala malakut serok malaikat Israfil nanya ka Rasul, Gusti ya Rasulullah mal kafar geus kitu memang nu maksud eta. Gusti ya Rasulullah naon ari ngaran kafaro? Dijawab ku Nabi, Rasul tuh wani ngajawab samarangan lamun teu aya izin ti Allah, diberi jawaban ku Allah Subhanahu wa taala. Nah, Gusti ya Rasulullah hari kafarat. Dan ini mah geus ledeg Gusti. Geus teh geus putus. Teu anu bisa ngajawab hiji oge. Naon hari kafarat? Kumaha cek Nabi? Wal kafarat ay ngaran kafarat teh isbagul wudu fil makari wal masyu 'alal jamaah wal idoru sholat pada sholat. Segini sedikit-sedikit kurang di kebagiannya. Gitu. Mudah-mudahan si kebagian, amin. Hiji ngaran kafarat teh panglebur dosa, hiji nyampurnakeun wudu dina keur waktu tiris. Tiris teh yo aduh teu geuna jaba peuting jam 2 bejeuna sare ubang minggu aduh teu geuna tiris tapi wuduna disampurnakeun. Mubah leungeun sampurna, mubah beungeun sampurna, mubah suku sampurna, beres wuduna tah eta wudu diparapan dosa beak dosana ku sabab wudu. Alhamdulillah. Hiji tah badak rajaban teh rek bener lain-lain nama wudu teh moal kacapak kecepek kos bebek mani hiji nya nu maksud kurang wudu teh rek ka mana? Atuh rek salat, mun rek salat rek maca Quran, mun rek maca Quran. Kadang-kadang bala sadere manurut teh sunat memisah ge wudu memisah wudu nya supaya kurang hirup bahagia naon sahid maut keur kaya dulu sahid maut teh nya ulah keur mah hirup cilaka kojor konyit komo nya wudu sunat wudu osok wudu tara memang sare osok tara udut urang udut memang sare udut ya Allah ya Rabbi kita memehes udut diam teh hudak teh di bongtang bolong subhanallah cek memang jika nana ayo mah kugeut apa apa setengan udut bapak siang itu ada pokoknya lagi komat pegang ke udut bapak siang itu komat pokoknya lagi lain ada nggak ada lu kayak udut innalillahi wa inna ilaihi raji'un cek bapak jika nana ini cara molotot bukan salah aing ketika pegang di polototan bapak siang tanyakeun ka mabeurang ayeuna panyakitan ditanyakeun ka bidan ningat teh lain dibawa ka dokter terus di rongsen di paling teh rongsen si rongsen teh keur ngajakem salakina molotot tiga pegang bapak jika di polototan wae di cara mulut ku pamajiganan wudu lain mau goreng sholat, lain mau goreng ngaji, lain mau goreng jaga kitab, lain mau goreng sare bapak lamun hirup hayang berkah mangul pacu reka sawah wudu heula aya reka sawah wudu aya teh aya wudu da mun halus bari mangul pacu bari melepuh bener teh masya Allah wudu supaya hasilna barokah sawah urang barokah moal diakan beurit moal diakan keong tuluy talina barokah wudu heula kabari sawah guring-guringan cenah wudu oge wudu malah wudu dengan beak beurit hapa sagala rupa sawah hapa amal bener
leres leres bade ayeuna bade insya Allah aman kudu heula kula kumaha dahar wudu nya malah mun bisa mah awewe oge rek disuanakan teh wudu heula awewe tuh awewe sih di dieu nya aya dagingkeun usia awewe tah rek disuanakan teh wudu heula supaya ada kurang palasan jadi anak anu saleh salihah leres dan ibadah ka Allah teh nu kadua naon Gusti jeung malaikat Israfil anu ngalebur kana dosa al-masuk ila jamaah berangkat ka masjid maksudna rek salat berjamaah tah eta teh kafarah nyiparakan dosa Namawi boga iman teh si jauh di masjid teh gede ganjaranana ieu mau meuni atoh jauh di masjid teh atoh nya gitu aya deukeut ka masjid tara di ka masjidna innalillahi wa inna ilaihi rajiun tah berangkat ka masjid teh salengkah-salengkahna teh nyiparatan dosa tobat maka Allah can puguh balasan leres can puguh tobat mah da kudu make syarat tobat imam berangkat ka masjid beak gitu dosa teh dihampura dosa ku Allah aduh untungnya teu aya di umat saja mah balasan dari wasil iman khususnya umat Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berangkat ke masjid celak cicing di masjid niatan i'tikaf di masjid naon deui Gusti cing malaikat Israfil anu bakal nyiparatan kana dosa teh intidharu salat pada salat nunggu salat sabada salat nunggu salat sabada salat contoh urang tos salat maghrib tong balik tungguan ti ka isya tah nungguan salat pada salat nungguan ayeuna salat pada salat eta nyiparakan dosa kok lamun urang teh ayeuna ngatangga jeung pasantren tamangeuna tas pageuh teh milu ngaji we jeung ngajengan jeung santri jijik dua padila nungguan salat ka salat meunang ilmu bener teu beres ayeuna ngaji dur isya salat berjamaah jeung ajengan anak eta nu meunang disim kuring aya bareto dua geus maraot eueuh ayeuna mah eueuh deui gantina geus maraot teh eueuh dibajakan itu kok surah ceuing percis sama sarua akapan ti dieu heula mimitina ka ditu bibitna ti dieu teh nya coba tuh buat pikat ayeuna salat mun maghrib teh mah ulah ka mana-mana komo aya beunghar mah dahar cukup nangok cukup di bumi cukup duit boga anak jeung pamajikan kadadana beres sagala cukup cicing teangan dan akhirat pasti maghrib ti pika isya waktu barokah eta ku ulama sebenarnya waktu berkah balasan cicing nu beunghar mah nya ulah ka mana-mana ayeuna upama nu balangsa balik di masjid rek naon ka imah teu goblok naon nya pamajikan kan balik di Saudi cicing di masjid tadi gitu di kulo kabeh ulah tuh saleleya nu beungarna nu bakina cicing di masjid ada itu meureun ada sholawatan ada zikir ada tasbih nu komoh maca Al-Qur'an maca Al-Qur'an kali Al-Qur'an kalau sadaya berapa gitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nawiru buyutakum bis sholati wa qiraatil Qur'an terangilah rumahmu cewacaan imam mani ku sholat penting jeung ku maca Al-Qur'an lamun imam urang dibacakeun Al-Qur'an dipake sholat penting alias tahajud maka bocorong ka langit rame urang langit aya naon ieu di alam dunya anu tepok imam saeukeun dipake sholat jeung maca Al-Qur'an
Lamun imah dibacakeun Al-Qur'an setan mabur berarti Qur'an nendang setan. Lamun imah dibacakeun ayeuna dangdutan jeung orkesan eta mah monang setan. Loba setan imah nanti. Naudzubillah min dzalik. Baca Al-Qur'an para saya. Sapoe sajud rek pada maghrib mana, rek pada isya mana, rek pada asar mana, penting kunan sajud sabulan kama Quran balik deui lumayan satahun 12 tamatan. Lamun bapak sadaya boga umur satahun deui lumayan 12 tamatan. Mun 2 tahun 24 tamatan. Ieu umur geus kieu urang. Lasa kita maksa abah-abah teh mah 70 mah aya. Leres geus aya langkung ngakomo mah tuh tadi buka pagi kok terus ayeuna hiji Quran bakal nyafaatan kana macana, dua Quran bakal penerang kubur. Mau para ustaz mah tukang ngawuruk Al-Quran burukan barudak Al-Quran. Lamun jalmi tukang guru Al-Quran mau nak bakal dicerahan ku malaikat rame ngajaran Al-Quran. Jalma anu tukang ngawuruk Al-Quran terus. Da baheula maka semakin terang jalma maca Al-Quran ibarat ngawuruk anaknya. Bener teh? Ayeuna mah ka para cocok. Ini mah ilu mah jelema mana cocok teu iluna. Kok cocok kamu udah. Nya kitu mau pernah di babet itu ini guru mana cocok yang cocok pas innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Enggak kudu itu mah ibadah heula ketika bisa leres eta waktu anu berkah pala sadari intidaru salat ba'da salat man rabbul dosa dilebur Allah besar. Tadi jadulur kami hati-hati tinggal di masjid bari itikaf nya ye bari sarco katanya dikicu leres tah ieu aya deui bulan panglebur dosa teh di antarana puasa hiji Rajab. Lamun jalma puasa tanggal hiji bulan Rajab dihampura dosa 3 tahun. Wadah. Puasa tanggal 2 dihampura dosa 2 tahun. Puasa tanggal 3 dihampura dosa 1 tahun. Lamun puasa 3 poe berarti dihampura dosa 7 tahun. Masya Allah. Puasa tuh. Uduh deui. Minta uduh. Minta puasa aduh, kita malah itu nyaho, ngajaran puasa. Eta, pancen di kubur. Sering saya tujuh nanti. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Daud Rasul, ala inna Rajab sahrullahi rasul. Kali Rajab ke bulan anu torek. Lain torek tina ini. Jadi Allah Ta'ala para sadari dina bulan Rajab teh anu dituliskeun teh ku malaikat kapadoh eta kaharian ngumpul ibadah dituliskeun barang di mana maksiat madoraka tertuliskeun di atas. Untungnya untuk tapi urang hajakeun. Ieu mun ngahajakeun tidak dituliskeun. Ayo ngumpul kajab ini. Ieu urang bisi naon? Aduh sia. Nya. Coba mansoma yauman imanan wa hisaban ustujiba ridwanullahil akbar. Bila puasa bulan Rajab tanggal hiji maka wajib munang karidon Allah anu maha agung. Masya Allah lagu jenis menang karidon Allah selamat kira-kira selamat dunia